Kemana barudak ieu aduh. Aduh ieu. Barudak cuman si eta si Dimas. Halo Dim, di mana? Anjing, aing nu batu di dia. Ah, atuh. Oh, atuh baiklah. Hei, Eh, kenapa? ah, ah, iya telepon. Ah, sok sok sok. Kemana? Ngaja nengan batur euy. Ieu kesel. Heuh, aing sarua gunungan barudak eueuh ka dieu. Aing sorangan mah. Di mana? Ah, terus neangan piduiteun kitu mah anjing. Aya urang bisa sulap. Sulap naon euy? Su yang dia ka batur heuh. Aya we boga duit gocap teh. Ah, iya. Ada kalau leungit nyaan. Moal. Aing anjing ieu maladang ieu. Oh. Udah sampe. Ya sampe. Anjing mah teuing. Ngonten yang duit mah 5 juta sampe. Sudah kemarin Pokoknya sulapnya. Tapi bener lah dia ka baturnya. Moal sok kalem. Iya. Ya kurang disulap heuh. Kunana kelek set. Di Banten anjing guru lagi yang mah. Nah, tempok ke handap. Tempok ke handap. Anjing. Goblok. Heeh. Oh. Heeh. Tong dibeja ka baturnya. Kan anjing bisa gila. Ah, moal. Eta mah jauh di Anjing Banten. enggak ada goblok. Kalau orang ka diheula nya. Ka mana? Dia boga janji. Heeh atuh. Keur hayang udud aing boga duit. Si Sepandi. Bodoh kasep-kasep. Oon ku aing beunang ditipeng.